Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyusirahu 'ala dini kullihi walau karihal musyrikun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'dahu amma ba'd. Wa iman rahimakumullah, di antawis sebab kesombongan itu adalah berbangga dengan nasab. Tapi kan aya bahasa di urang mah aya getih biru darah, darah biru, katurunan ningrat, turunan Raden jeung sajabana. Nah, itu juga kadang berkaitan juga dengan amal. Kalau turunan itu terus turunan anu bahkan sampai maaf ada juga mengaitkan pada Nabi, diturunkan dengan kalimat turunan Nabi Habib dan Habaib. Kemudian buat iman rahimakumullah, ada yang berkaitan dengan amal. Jadi nenek moyangnya itu merupakan orang yang berjasa dalam perkara-perkara baik duniawi atau juga baik dalam ukhrawi. Nah, ini buat keturunannya itu apakah memberi manfaat atau tidak? Cakapeuma justru jadi beban teh. Kunaon? Sabab amal urang teh teu bisa siga kolot urang baheula, atawa justru amal urang beda jeung amal kolot urang baheula. Pikeun pas ditanya, ujang teh cenah katurunan bapak anu kacida soleh. Bener isin cenah. Sabab naon rumasa beda. Nah, maka ikhwati rahimakumullah, sebenarnya untuk beramal soleh itu, untuk menentukan nasib seseorang itu, kasab itu dan nasab itu, yang lebih berpengaruh adalah kasabnya masing-masing, usahanya, amalnya masing-masing ketimbang nasabnya. Maka ketika seorang berbangga-bangga dengan nasab, bisa jadi nasab itulah yang menjadi kejelekan bagi dirinya. PKL, ya aku turun anu teh sahabat naon beda. Cing atuh sebenarnya entar sok dibalikeun. Da bapak anjeun mah kolot anjeun baheula teh jelema bager. Itu sama ketika dituduhkan oleh orang-orang Bani Israel kepada Siti Maryam. Ketika Siti Maryam hamil, tapi mereka belum pernah tahu bahwa Siti Maryam itu pernah menikah, kemudian melahirkan, mereka akan berkata, ya ukhta Haruna, makana abuki imro'a sawin wa makanat ummuki bagija. Nyebutna oge cenah. Lain ngaran, lain Siti Maryam, tapi dikaitkeun teh jeung nuruna. Ya atuh dulur Harun teh kan zaman soleh Nabi, cing atuh anjeun teh dulurna Nabi. Makana abuki, bapak anjeun teh lain jelema anu jahat, jelema tukang dosa, kan tak buki imro'an bagian. Jadi dibalikkeun kadinya. Jadi keur ngarusak. Nah, maka ikhwati rahimakumullah, maka yang banyak berpengaruh bagi manusia itu adalah perilaku atau kasabnya, bukanlah nasabnya. Nasab itu akan menjadi kebaikan jika mendorong pada buah amal yang bisa sama atau lebih baik ketimbang dengan orang tuanya. Nah, tapi nasab juga bisa jadi kejelekan ketika karena nasab tersebut kita tidak bisa melahirkan kebaikan. Di ayat ke-141 ini sama lafadznya dengan di ayat 134. Allah mengatakan, tilka ummatun qad khalat laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum. Itulah umat-umat yang telah lalu. Laha maka sabat bagi mereka kebaikan apapun yang telah dilakukan, usahakan, walakum dan bagi kalian maka sabtu kebaikan yang kalian usahakan.
wala tus'aluna amma kanu ya'malun, dan kalian tidak akan pernah ditanya tentang apa yang mereka kerjakan. Ikhwati rahimakumullah, konteks hadis ayat ieu namun ditolakkan ku urang sadayana ternyata berbeda. Di ayat 134 mah ketika Allah mengatakan am kuntum syuhada'a idh hadara yaquba maut idh qala li banihi ma ta'buduna min ba'di jeung saterasna, ini sedang menyindir perbuatan orang-orang Yahudi dan Nasrani yang justru menyimpang dan berbuat kemusyrikan dari agama-agama yang disebutkan diwasiatkan oleh Nabi Yakub ketika hendak meninggal dunia kepada anak-anaknya. Deket kan kita. Sedangkan di ayat yang ke-141 mah ketika menyebutkan am taquluna inna Ibrahim wa Ismaila wa Ishaq wa Yaquba wal asbata kanu hudan aw nasara, mereka mengatakan bahwa Ibrahim, Ismail, Ishaq dan keturunannya adalah orang Yahudi dan Nasrani. Nah, maka dengan ayat ini Allah lagi menyindir sebenarnya lamun dikersakeun Ibrahim teh, Ismail teh, Ishak, Yakub jeung turunanana teh Yahudi jeung Nasrani, manfaat naon ke anjeun? Sementara paripola anjeun beda jeung maranehanana. Jadi teu mere guna jeung manfaat nasab. Kalaupun misalnya mereka itu ternyata Yahudi dan Nasrani, padahal di kenyataannya juga bukan. Maka ikhwati iman rahimakumullah, ketika disebutkan tilka ummatun, maka umat itu adalah kumpulan komunitas manusia yang tidak dibatasi waktu dan tempat, tapi terikat dengan satu persamaan. Contoh orang umat manusia, monyet ngiluan moal. Karena apa? Karena diikat dengan manusia. Umat muslim, umat Islam, ka anu Kristen ngiluan moal. Terus umat naon deui? Nah, umat itu diikat dengan satu. Jeung aya urang panggih henteu, sajaman henteu, wau henteu, jauh pisan Nabi Ibrahim, Ismail anu ribuan tahun sebelum Masehi ayatna erek ngaku satu umat jeung Nabi Ibrahim di mana? Namun tidak ada kesesuaian dan kecocokan dengan amal. Makanya syariat dan sunnah Nabi Muhammad SAW itu meneruskan jauh sampai ke Nabi Ibrahim. Dengan kasebutkan sunnati abikum Ibrahim. Nah, jika ditaros tentang hitam itu adalah sunnah bapak kalian, yaitu Nabi Ibrahim. Disunat mencit kurban, ibadah tawaf ka Baitullah, ibadah haji, umroh, itu kan sunnah-sunnah Nabi Ibrahim yang tidak dilakukan oleh orang-orang Nasrani dan Yahudi. Jadi rek nyebutkan Ibrahim, Ismail, Ishak sarua Yahudi Nasrani timan lamun paripolahna berbeda. Nah, katibar rahmatullah, tapi apapun itu maka ala tusaluna amma kanu ya'malun. Rek dikesakeun goreng anu geus kaliwat mah moal ditambahan moal bisa diomean ku urang. Dek dikesakeun alus oge moal bisa merek kahadean ke urang, sabab urang mah tanggung jawabna amal urang masing-masing. Nah, ikhwatimah makmullah. Entar kieu apa tarosan. Ustaz, abi nembe apa cenanya? Yang anu teh bid'ah, ieu teh bid'ah teu aya dalilna. Tapi bapak jeung indung abi teh baheula kitu ngalakukeunana teh. Atau meureunang bapak jeung indung abi teh pelaku bid'ah. Nah, heula tong waka cantang. Sabab cantang tu indung jeung bapak urang teh hafal eta teh bid'ah. Bisa jadi mereka itu menerima dengan keterbatasan ilmu, keterbatasan pengetahuan, menganggap bahwa itu adalah sunnah justru. Ya, nah ada terbatas, can aya kitab-kitab, can aya YouTube, can aya Google. Ya, ustaz-ustaz yang tahu juga malah masih terbatas. Nu bisa maca kuliah jeung kulhung ge baheula disebut ustaz gitu.
Nah, ikhwatimah rahimakumullah, maka kita belum tentu bisa menentukan mereka itu berbuat bid'ah. Tah cilaka mah ayeuna. Nu geus loba nu ngabejaan, YouTube geus aya, Facebook geus aya, terus kitab-kitab aya mubalik tidak seuna merangkan ini tidak ada dalilnya, ini doib, ini bid'ah, tapi anggar dipilih we. Tah eta nu geus pasti bakal dihisab mah. Komo bari alasan kan sarua ibadah atunya, kan sarua kanggo Allah, kan sarua maca Quran mah maka disebut bid'ah segala. Tah eta nu bakal dihisab. Nah, ikhwatimah makumullah, alhamdulillah terserang saya urang sajujnya di juz kahiji. Mudah-mudahan tiasa 28 juz deui. Mudah-mudahan Allah maparin umur kesempatan ka urang sadayana. Pilih bade dibuka-buka deui, diaos deui, didangukeun, datos diupload aya dina channel YouTube larian weh nami Abi Miftah Husni aya tafsir-tafsir teh ayat hiji surat Al-Fatihah dugikeun ka insyaallah ke jadi bakal diupload dugikeun ka akhir juz ka hiji. Aqul qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.